Kaindung bapa dualas rupa, hiji ngadenge mongan indung bapa, kaduana kudu nurut parentahna, ulah pisan baha kaindung bapana. Katiluna kudu pisan banget hormat, sangkan urang bagja di dunia akhirat. Opat ulah lempang di hareupeunana, karna henteu hormat kaindung bapana. 5 ulah narikeun sorati batan, kana sora indung bapa ngaliwatan. Genep kudu ngajawaban panyelukna, kalawan jawaban anu pangalusna. 7 ulah ngabangkit ngatarung sinang, pedah kaindung bapa geus nyeunang-nyeunang. Kadalapan kudu kacidahayangna, kana meunang karidoan indung bapa. Kasalapan kudu ngarendahkeun diri, ulah luhur sumawona nganyeri. Kasapuluh ulah wani molototan, dulak delek main mata ngarindatan. Ka-11 kudu pisan bear budi, di hareupeun indung bapa pribadi. Sanajan indung bapa kurawed hangser, anakna mah kudu tetep bae bager. Sanajan indung bapa kurawed hangser, anakna mah kudu tetep bae bager.